dalam antara salaki pamajikan anak didinya karena nak wajibna atau perlu ngaji teh. Da ayeuna sanajan harta loba bro di juru bro di panto ngalayan di tengah iman eta teh can tangtu atawa can jadi jaminan bunga. Aduh, ya gue beda tenang. Harta loba can tangtu jaminan bunga. So geratanya kan duitna loba, loba sote cek baturnya dari cek pribadi nama teboga duit eta teh nya. Nah, cek batur si eta teh, si ibi eta, si amang eta duitna loba. Meureun si mang anu mabunga hirupna duitna loba, kebonna loba, ubruk amplak. Lamun ayeuna usum kapol ngalah kapol nican beres-beres geus tilu bulan contoh. Jigana bunga si mang itu belum tentu justru bisa keneh rieun keneh hal kitu eta tehnya. Dan jalma mah sing disangka anu teu boga nyangka bunga anu boga cik anu boga teh. Lamun apa rekil mah mending keneh jadi jalma teu boga. Meureun eueuh pikiranan teingat kana kapol sieun aya nu maling teingat ieu keur dipoe isi isuk mah jadi murah sagala kapikiran kan meureun ari nu loba sagala mah sieun aya nu maling tea sieun teu payu tea sieun diisukeun jadi ngahampangan tea sieun lamun tea mah dipoe moena teu garing pisan nepi ka teu katarima ku banar loba kasieun teh. Cik anu teu boga teh jiga bunga anu sagala aya teh cik nu sagala aya jiga bunga anu sagala teu boga tuluy we pasangka-sangka leuheung ibing mah komo urang mah leuheung akang mah komo urang mah terus pagitu kitu eta teh teu eureun-eureun anu pada akhirna dina buktina mah rek anu beunghar rek anu sagala aya atawa sagala teu boga eta teh sarua susahna sarua bungahna. Lamun syukuran jeung sabar tangtu bunga ngan lamun teh mah ngarasula jeung ningali wae kana kahirupan batur nya susah sajaba susah teh bararinung terus we pikiran teh naon. Batur nu di pikiran teh di isu-isu nepi ka buling ngobrol nu diobrol teh teh saha batur banda batur tungtungna disiksa ku banda disiksa ku pikiran gara-gara naon gara-gara kurang syukuran. Sok karasa eta teh nya da meureun ngaranna ge naon manusiawi jarang anu fokus ka diri fokus teh ka batur. Naon cirina fokus ka batur teh nu diobrolkeun teh sok saha batur eta ari ka sorangan mangkeun ngopiraku nya ngobrolkeun sorangan bari make tangan minimal kitu tah. Lamun rek ngobrolkeun batur teh usahakeun nyala anu saena. Ah cenah nu alus mah teh kudu diobrolkeun. Ku geus sok resep ngobrolkeun nu barengna nya eta teh kitu. Ari nu resep mah biasana sok terjerumus ngan tah urang naon diajar nya dan teu ngabibisani kitu nya. Masih saha-saha oge di mana wae oge arek anu bodoh rek nu pinter rek nu boga ilmu nu teu boga ilmu anger kana kasalahan mah sok tumiba da geuning urang mah sok tetegenan al insanu mahalul khata wan isyan ari jalma mah tempatna salah jeung poho. Jalma mah tempatna salah jeung poho. Tina keterangan eta henteu kudu jadi kesempatan nya.
jelema mah tempat salah jeung poho. Orang mah ada jelema mun teu salah poho, mun teu poho salah. Lain berarti kitu. Ngan jelema jarang atawa bisa disebut lamun ceuk bahasa eta mah moal mungkin teu kena kana kasalahan ari lain nabi mah nya atawa wali. Wali oke, kena kasalahan mah ngan beda langsung tobat. Sanajan dina definisina man tawalat to'atuhu jalma anu salilana to'at. Urang oke, pasti kena ku kasalahan mah, lolos dina kasalahan A, kena kana kasalahan B, lolos dina kasalahan B, kena kana kasalahan C. Wajar namina oge jalmi ngan urang kudu buru-buru babalik pikir, buru-buru sadar bahwa kikituan teh kirang sae atanapi teh sae. Kumaha solusina? Minimal aku keun eta teh kasalahan, maksimal tobat. Anu mana eta teh gampang diucapkeun, hese dilakukeun. Keur sarerea ya, oge. Keur nu ngupingkeun, keur nu ngobrolna, gampang ngucapkeun mah sagala oge, gampang ngan pas migawena terkadang sok kena ku halangan, kena ku harungan. Naon halangan teh? Gangguan di luar. Naon harungan? Gangguan di jero. Jeung orang luar leuwih masalah, jeung keluarga aya masalah. Jeung keluarga bebas jeung enjoy, jeung tatangga atawa orang luar aya masalah, wajar nya ngan keur urang sing alus sing bisa menyikapina. Ulah kalaka lamun eta mah naon ngaranna teh nya, keur mah aya seuneu urung kalah terus di alungan suruh garing. Tos kembali deui bahwa ngaran sarate wajhun ilahi aturan Allah, anu mana dina eta aturan Allah teh engke bakal ngahasilkeun kana dalapan maslahat. Ari maslahate naon? Maslahate naon? Maslahate bahasa Arab tapi geus jadi bahasa Sunda nya. So gitu akeun si manfaat, si maslahat geuningan osok urang ge. Maslahate naon? Kaalusan ya, maslahat teh kaalusan, solaha lulus ari harti asli nama. Kaalusan maslahat teh didoakeun sing maslahat, sing alus, sing eueuh halangan harungan. Tah tina ngaran sarat ieu teh engkena ngadatangkeun kana dalapan maslahat anu bakal dicarioskeun engke dihandapeun patokan ieu dina nadom-nadom. Naon nadom-nadom teh lagu-lagu, syair-syair. Ngahajar ieu kumusonik kupangersa uang ajengan didamel bentukna sapertos kena dom, sane sapertos kena tunya didamel bentukna dom supaya gampil dipahamna. Gerak uang dibaca sahalin-sahalin. Kumaha lagamna teh.